parah nih. Neng, Naon, Mang? iya karcisna. Karcis. Mohon. Sabaraha karcisna? Mirah neng 2.000 atuh. Pira oge? Oh, 2.000. Heeh, 2.000. Ya tuh angsulan. Tuh gede-gede teuing. Ya, kapan? Teu anu alit. Kita loba receh tah. Ih. Ieu sabaraha ieu angsulna ieu teh? Wah, boleh nih aku manfaatin. Tah, nu birunya. Nu biru 2. 2. Heeh. Teras Nu hejona 2. 2. Heeh. Angsul napan? Heeh, angsulna Terus nu ungu tah 3. ungu 3. Nu hejo deui we lah 2 nana. Tuh. Di 2, 3, 4, 5, 6, 7 lembar kareke. 8 salapan. Terus. Ya, Mang. Oh, Kade nyimpen duit teh, simpen. Bisi mah ku batur mah dimanfaatkeun. nuhun neng geus ngawartosan ku amang masuk di keresekan sok sieun ku kencit eta teh geus balik ka imah teh. Heuh, Mang. Kewe lah abg ka deui da liwat deui. Oh nya. Heuh nya. Heeh. Neng. Aya soleh si neng euy. Ngabejaan ka urang. Ah, pergi kerupuk tuh. Tadi mah warung jang. Tuh, di dia geuseueur ngicalan. Lah, atuh mang peser we abi pergi jang ongkos ya. Dimirahkeun lah, pada geus santen. Ieu sabarahaan kitu jang? Jajang-jajang wae aing malen si jajang. Kevin. Sok ya ayo peser jang ongkos abi. Yo, ai budak leutik mah dagang tetong sok umak amuk teuing, sahan rek meulina tuh kitu mah. Jangan payah laku budak letik paman. Aku sudah buluan. Please mang, please. Beli mang. Heuh, sabarahaan ieu ti ujangna? Ai biasa ngecal mah 5.000 mang. Ngan lah ieu mah wios dimirahkeun we jadi 3.000-an. 3.000. Kapan imah kerupuk nu leutik? Tuh, urang ge 2.500 aing ngajual teh. Bae atuh mang sekali-kali mah ti urang 3.000, mang jual 2.500. Mang mah dagang teh yang untung wae. Kali-kali mah rugi atuh. Cih, naik naon aing dagang atuh jang? Ari rugi wae mah. Heuh sekali-kali mang. Moal sandengna moal sekali-kali. Hitung-hitung sedako we tuh, pupurihun sedako tara. Lah, moal aing yang ai 3.000 mah. Manawi eta mah lamun 2.000 simpen di dieu. Ari henteu mah canak we deui ka ditu lah. 2.000. Heeh. Nah, najis aing mah kopi yeuh. Nah. 2.000 mah. Kopi merek kop. Coba aing geus mari mah. Oh. Gitu. Aku mah budak kesugan stres ditawar 2.000 kalah dibikeun. Jang, ya kerupuk ya. Enggak lah. Oh, bayangan oge rada gelo budak teh. Halo Beb. Ulang apa bohong we atuh. Ya urang geus nungguan titat di hampir 3 jam. Ya nungguan di komplek Jati Mekar 2. Pokoknya telat setik putus. Aduh, ya mang ngogo aing ka aing mah ya. Ku aing ditungguan ya, dihitungan pika 15 mun wae putus ya. 1 2 3 setengah 4 setengah 5 6 7 8 anjing dah wae 8 setengah 8 kan udah kemananya 10 14 15 Ini ya. oh iya lalaki teh nu matak lila janjan jeung aing teh geus bobogohan lah sok ribut jeung aing sia mah mau aing Nah, ya tadi aing nungguan di dieu sok aya kumaha jeung aing enak diadu sok jeung aing enak kene buru Hei, ieu mah ojeg. ojeg jada kata maaf bagimu kita N aing tisuk nungguan di dieu Maaf atuh ulah putus. moal pokona mah N Ya udah tuh kalau mau putus mah. Bye. Ayo. Bye. aduh sayang udah bohong putus teh sakit padahal mah maneh mun harita bergerak cepat kita duit nu saem bisa benang kan ngeunah eta mun benang mah bisa bagi 2 kan manehna leuleumeu ieu
Tapi dah lumayan lah ayeuna ge beunang kene semet 80 mah. Tapi geus lah bayar ayeuna lumayan udah 80 uang bagi dua Mane 40, aing 40. Geus ayeuna makeun wae nu saya mah da aya ieu nu 80. Ge sukan mah kudu bebeunangan kudu sacet mun saemna beunang heuh. Geus lah ayeuna mah dieu tanu 80, 40 ewang. Paur. Kada engke ka hareupna. Akeh Ulah pun. leuleuh heuh, ame Jadi- beunang leuwih gede. Rada gelo. Lumayan tak bisa kejangker mas kawin. Kan Jang, Ari Bumi Nawa Mimin di paling mana Jang? Oh, Bumi Wawi Min. Ayo kabel ngantar. Oh, ayo atuh. Ayo. Minum teh Jang, paling dia. Di paling dia. Nu mana Jang ieu Bumi Wawi Mimin teh? Ya, ayo Bumi Wawi Min mah tadi di palit itu nih, masa tadi abi calik didinya. Di ditu. Oh, nah. Ayo Bumi saha tuh? Ya Bumi abi ya mah, abi pada uin nya, terus nganterkan. Napan? Ih. Budak teh edan itu mah rada gelo meureun. Aing nyanyangan imah wa mimin jadi kudu nganterkeun ka imahna. King. Kenaan dia? Cicing lah. Aing keur tepur ngomong. Kunahan teh menimbung nembak ka aing. Cicing lah. Aing ngomong nembalan. Gua aing ngomong serangan. Wah, rada serius sih mah ieu. Kunahan ieu King? Kata hati. Nyeri hati. Cicing lah ngejedog. Aing mau nembalan. Aduh, kalah ulang-ulang King. Talung tuh motoran atuh. Kamanakeun motor. Nyok lah. Aing keur teparun ngomong mau nembalan King. Iya aing mayar hutang ya. Sabaran 2 juta lin. Bayar hutang. Mana tuh King? Aing keur butuh duit pisan euy. Heeh, King mumpung aya ya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam anak muda. Iya teh Abah Marucilnya. Heeh. Iya Abah Kevin Marucil. Aya naon anak muda datang ka dieu? Jadi kieu, Bah. Hop. Abah geus apal tujuan maneh datang ka dieu. Oh, nya atuh Bah, syukur. Ada tes terang mah. Ek naon ketang Jang datang ka dieu teh? Hah? Cenah geus apal, Bah. Jadi abi teh datang ka dieu teh, Bah. Abi teh hoyong beungharnya. Hoyong seueur payu ka awewe gitu tah intina. Oh, hayang beunghar. Tah, muhun eta Bah laras pisan. Ayeuna maneh gawe sokana naeun? Tah, puguh eta Bah abi teh ayeuna teh nuju teh damel pisan. Dan sare we jeung sare. Oh, heueuh atuh sarua jeung aing. Muhun puguh Bah. Abi teh, tapi abi teh yang beunghar. Kumaha carananya Bah? Bisa dibantu teh? Tenang, Abah punya aborsinya. Aborsi. Solusi meureun Bah. Tah eta beda seutik. Kumaha tuh Bah solusina? Tenang, Abah boga barang jang maneh. Oh, barang. Tapi yakin Bah eta teh bisa matak beunghar? Yakin maneh bisa jadi beunghar asal maneh bener ngalakukeunna. Oh, nya atuh Bah. Wiosok, abi siap. Heuh, cicing tungguan. Barang naon Bah? Mana naon itu Bah? Yo anak muda. Bawa ke imah maneh. Awi Bah. Iya teh kudu diurus nanti kumaha wae Bah? Iya teh kudu dibawa atau kumaha Bah? Lain. Ulah dibawa. Maneh boga kene bapak teu. Aya Bah, bapak mah aya keneh. Bapak maneh bogaeun balong. Boga Bah. Bogaeun kebon. Boga. Alus. Terus kumaha tuh Bah? Iya kudu disimpan di balong atau di kebon gitu. Lain. Terus kumaha keun atuh Bah ieu urang bisa beunghar? Bawa eta suluh ka hareupeun bapak maneh. Babukeun kana sirahna. Cina kapae. Insyaallah maneh jadi beunghar tina warisan. Goblok geuning dukun teh. Ampun hareuy aing mamang. Sia kunyuk. Antar aing. Antar ke mana? Dari tanah teh kieu King. Aing direbut batur. Ada lakina ngajak gelut ka aing ayeuna kita ketemuan di Perum. Antar ku maneh heuh. Ngajak gelut. Emang mana wani kitu mun gelut? Teu neuleuh sia King.
Aing cek kege mantan taekwondo. Iya rumah sakit iya langsung kuburan. Ani aing ngap, aing kecil-kecil cabai rawit ya. Tapi anter heuh. Oh ya, apa tuh ya? Paling mau nganter. Bener King. Wah nih, bener eta teh. Bas. Itu nu sirana botak. Mana King? Abak we kitu ku aing penukna. Mana turun. Wanita. Wani nam lah nu kieu mah tuh bak buk we. Oke gas. Enam. Ayo ya King jalan mana yo? Ku aing habek ke penukna yo. Sia. Aya naon maneh Swasia? Sia anu ngajak gelut ka aing. Sia geus ngarebut awe aing sok. King, sikat. Kung kangking ngaguran Swasia. Sikat King. Sikat naon? Hah? King. Barudak. Ya anu ngajak gelut yo. Mana? Tah adalah yo, budak leutik yo. Yo, tewas yo. Entah mang talanya, Roy. Hoi, ya Allah. Aduh, anjing teh. Si Kisang anu ninggalkeun ka aing. Anas aing geus pol bieu ka wanita teh.